Demi kebahagiaan, demi kurang dia teh baja kedatanganku. Oh, amin. Ternyata beunget goreng. Jeung anu dianggap bodoh teh ngabagjakeun. Mending keneh jadi jelema bodoh tapi ngabungahkeun daripada jelema pinter nyusahkeun. Eta. Tenang buat posisi. Anu melapare nu bodoh. Benar. Anu ngaramet nu bodoh, bodoh. Nu babat nu bodoh, bodoh. Nu manggul nu bodoh. Bodoh. Kunaon tadi ditanya cenah jumlah pare teh ngurangan? Jumlah nu modohna ngurangan, nu pinterna loba teuing. Akhirna nu dahar loba nu melak eueuh. Kareupna kudu kumaha? Gampang. Engke ka hareup mah gabah petani kudu dibeli ku negara. Negara nyimpen di gudangna meh rakyat susah tinggal nurunkeun. Ayeuna daya beli negara na rendah keneh. Kahareup daya beli negara kudu digedean. Subsidi pupuk dicabut jadi subsidi na diganti cekuring, cekuring. Cekuring jadi subsidi pembelian harga gabah. Tenang naon, pupuk teh disubsidi ge. Nu penting mah harga gabahna dibere standar, dibeli ku pamarentah mahal, dijual ka rakyat murah, karek bener eta. Tanggal 14 mantang nahang bejaan tanggal 14 kudu kumaha? Jadi kitu. Tanggal 14 eureunan nyandung. Anjeun naon? Geus lah. Kamu harus menyayangi wanita. Ya, Pak. Siap, Pak. Ya. Pokoknya nama Kang, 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 di bunga kieu si Akang ngali. Kang, sebenarnya. Kang, Kang. Oh, mah, oh, joget tadi, Bro. Oh, tadi hebat. Politik riang gembira teh kieu. Ini namanya hebat. Sadi dinten aya nami teh meuli ka Sep. Hah? Tong dibikeun nya kana kumaha? Nada bisa. Hadirin, Pak. Biasa. Namina Iman saleh keur iman teh salehnya. Tah, iman ti alit apa kecelakaan? Tahun sabaraha? 2018 akhir, hampir Bang. Perjuangan lalaki jang pamajikanan. Harita geus kawin can? Geus boga pamajikan. Jadi demi istri tapi ka kasetrum. Tuh, tinggal. Di mana kasetrumna? Hah? Digawe di saha? Oh, digawena di saha. Di urang Padang, di perumahan. Kasetrum. Keur kumaha eta teh? Lantai 2 nyepengan beusi, kasetrum. Tapi kak, dua anak kieu diamputasi ya Allah, tapi selamatnya. Terus akhirna weh, keureun gawe. Pamajikan nya keneh teu? Terus luar biasa. Hebat ya istri nak. Hebat. Menerima suami dalam keadaan seperti ini. Hebat. Ayo nak buka budak. Tak hebat. Eh, lengan uang gue pelebahan gitu. Jajak. Datang ulang menunggu. Apa? Oh, ngesti lu. Tapi iya sana jan iya teu aya iya mah jalan. Alhamdulillah jalan. Aya gangguan teu aya. Teu aya. Teu kasetrum teu. Ceklan mah maneh hang. Heeh. Teu aya gangguan. Heeh. Nah geus teu cubuk cawak ieu berenteu nya. Langsung nya ieu namanya. Sudah tidak pakai tangan lagi, dia sama pakai kaki sekarang. Heeh. Ayeuna gawe naon? Langsung aya panggilan ningalikeun anu panggilan ningalikeun amanoran ayeuna masih di mana di barusan di Jampang. Oh, di Jampang manor kan ere kitu ke Bangurung teh lamun eueuh nu ngamanoran naon naon di masjid di kir marbot hebat jadi marbot Hai Bang, jadi lamun teu ngamandoran di masjid. Di masjid. Lamun teu ngamandoran di masjid. Jadi marbot masjid. Nah, kok beduk? Azan. Hebat. Iya, lalaki hebat.
nyah ka pamajikan, satia ka pamajikanana, tepi ka kasetrum leungeun coplok kabeh, akang diumrohkeun ku abdi. Rakyat nu model kieu nu dibutuhkeun ku negara. Daya keluhan di nu hirupna, daya rasa putus asa. Hirup usahakeun anak jeung pamajikan tepi ka hampir paragat nyawa kulantaran kasetrum leungeun tanpa daksa. Tapi teu jadi musafir atau baramae. Masih kena usaha. Rajin nyicing di masjid. Ada. Artos di abdi 30 juta ka akang teu langkung, bari dianggo umroh, dianggo modal usaha mangga. Teu langkung apa? Bade umroh, bade modal usaha mangga. Kan ditransferkeun ka akang ayeuna wae bisa. Mudah-mudahan wengi ieu yang terungi kabeh. Pasti lain ukur panggung politik tapi panggung kemanusiaan. Simpuling tos ribuan tempat nanti sumpingan sok seueur hikmah setiap perjalanan. Hapunten tinu ribuan hadir nu jalmi nu hadir aya hiji nu mendak kabagjaan di lahir. Mudah-mudahan wong ieu jeung tenungi kamulyaan. Mudah-mudahan kapayun Pa Prabowo mimpin Indonesia. Biasa terhas masihan pelindungan ka jalma susah termasuk masihan pelindungan ke tenaga kerja anu teu gaduh jaminan sosial, jaminan kecelakaan kerja ku Pa Prabowo dibuktikeun TKI di Malaysia bari digantung 15 miliar utang hayang sim kuring sanes sok seurartos teu pisan-pisan mung hate sok ngajer digerakeun ieu bere sakitu nu kapeh hatur. Mudah-mudahan urang sadayana aya dina panangtayungan Gusti Maha Suci. Hatur nuhun Kang Dimas, mudah-mudahan sing hasil maksa, mudah-mudahan sing dipicinta ku rakyat, dicinta ka rakyat satrasna. Jag. Wallahu maaf bila ku metorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Serta caci maki, terkadang ku ragu untuk berjalan bersamamu. Tak tahu apa yang sudah engkau cari. Yeah.